Bismillahirrahmanirrahim. Naon ayeuna? Wa kam min amalin, jeung loba pisan amal. Ayo, wa kam min amalin, yatasawwaru, anu ngarupa eta amal. Yatasawwaru, bi surati a'malid dunya, kalawan rupa pirang-pirang amal bi akhirah, bi surati a'malil akhirati, kalawan rupa pirang-pirang amal akhirat. Ya bi surati a'malil akhirati, thumma yasiru, mangka kari-kari jadi itu amal. Thumma yasiru, min a'malid dunya, eta tetep tina sapirang-pirang amal dunya. Bisu'in niyati, kalawan goreng niat. Ieu teh keur nyurahkeun di luhur kan innamal a'malu bin amal teh kumaha niatna, najan ayeuna katingali nama dunia ngan kulantaran alus niat jadi amal akhirat. Efek teh ieu teh bentukna mah bentuk amal akhirat ieu teh kan kulantaran goreng niat sabenerna eta teh amal dunia. Jika nu ngaji tapi ieu mah rek neangan cewek walaupun ngaji tapi da niatna neangan awewe sugan we teu di Darus Surur tilu aya nu lalajangan. Ieu mah sabari gitu. Akhirna teu meunang eureun ngajina teh katingali. Berarti eta mah neangan ran. Tah jiga ngaji. Tapi neangan cewek. Ta eta walaupun bentukna bentuk akhirat tapi sabenerna eta teh amal dunia. Jadi datang ke akhirat moal aya ganjaran. Nah, ieu katerangan hadis anu nerangkeun padilahna ngaji ya. Padilahna ngaji man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyah tua. Terus kitu julusu kasaatan aseur pisan ya. Eta teh padilah nu saperti kitu teh keur jalma nu ngajina lillahi nu teu lillahi ta'ala eueuh ganjaran eta teh eueuh.
kewe buktikan kayak di mana-mana geus blus ka kubur buktikan di mana-mana urang ngaji nanti lillahi taala moal aya ganjaranana tuh anu gek sajab dina pengajian leuwih alus tibatan ngamerdekakeun 1000 abid eta teh lamun naon lamun ikhlas aya we niat goreng geus we teu aya eta teh buktina mah amal dunia. Ayeuna amana muludan rajaban teu bentuk nama bentuk ngaji mawa kitab kana panggung teh teu kana panggung teh mawa kitab bentukna ngaji ngan dina hatena ieu mah cari uang gitu tuh geus lila ieu ngadagoan mulut ieu geus selon teu terus pas begitu datang bulan mulut Mang Ai tuh begitu aya onangan tah biji order teh ya katingalina mah teu indit teu kana muludan marhaba gitu terus naik ka panggung muka kita mengaji gitu ngan paniatana nu sabenerna mah eta teu cari uang tah walaupun bentukna ceramah malahan mah dina panggung teh nyaritakeun bab kubur nyaritakeun bab akhirat nyaritakeun hasud gede amak teu bangsa nu karan itu jika bener ngan dina hatena cari uang eta kumaha sabenerna eta teh amal naon amal dunia katingalina mah amal akhirat awas lain nyindiran ka ajengan ya kade ya lain nyindiran ka ajengan ieu keur nyurahkeun bentuk-bentuk akhirat tapi sabenerna amal dunia naudzubillah mata kurang ada Mang Ai itu mudah-mudahan pesakna teh kararan lo tuh pinuh ku duit sia teh pinuh ku duit lain pinuh ku bubuk bako tuh mai di dieu ieu saku nu katuhu duit 10 juta di dieu 10 juta oh tuh terus gitu dina bagasi motor muka 200 juta di mah oge pabalatak ratusan mil amin ngarah naon ngarah lempeng paniatana ya efek teh aya geus loba duit upama hayang dicium tangan ku batur hayang diagung-agung ku batur hubul jah teteh teu meunang deh eta resep dicium tangan ku batur resep diagung-agung ku batur teu eta teh sifat anu tercacat untuk apa mah begitu digiring-giring teh geke calik turun tina mobil terus gitu disambut kong hadroh buka sabaraha puluh hadroh teh terus gitu geneng gitu diiring kumaha apa mah juga geke calik sareng mustami geke di dinya atuh ieu hadroh teh culag cileuk aduh aing kudu kumaha hari urang mah di mana-mana di kitu-kitu teh gume jelek Mang Ai. Gua jelek jong ngapa bener sarban. Kacamata di bener-bener red kasih si Rana. Aduh. Kan jogo gorokan. Ustaz tuh. Jeung mah kayak dicabakan teh. Aduh, salah aing jog kitu we urang nya. Gume jelek urang mah di kitu-kitu teh. Tanu kitu teh ngaranna hubbul jah itu cinta karena pengaruh teh seperti kitu Allahu rabbi heuh sakitu ahkeun bae dikurangan teu sawias nyaan teu sawias Mang Ai alhamdulillah aduh masyaallah bulan